billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hiya lan utawi ya nafaqatul ghaib wal kifayatu kecukupan wa tasqutulan logor ya nafaqah bifawatiha kalawan poto nafaqah wala yasir wala tasir bainan alaih lan waradadi ya nafaqah iku utang ingat sewong ila bifardi qadin amin kalawan mesti kena qadi ini atawa izin qadi fiqtiradin ing dalam tanpa utang igaibatin karena gaib manin atawa nikah wa alaiha irba waladiha lan iku wajib ingat opo nyosoni ing anake alabai puhan wiwitan summa ba'dahu kari-kari ing dalam nusahusana ya Allah ilam yujad ilahiyya lamun waratin mu'in sopohiya ajnabiyatun atawa wadun kang bangsalian wajaba maka wajib irda'uhu apa nyusonine ing walad wa wajad wajadalan lamunmu iya lan karoni ajnabiyah wujidata lan lamunmu iya karoni lan ajnabiyah wa in wujidata lan lamunmu ya karoni lan ajnabiyah lam tujbar maka ora den paksa sopo al mbok lain lagi bat maka lamun dengan ya wahia man kuhatu abih le utawi ya iku kang den tikah dening bapan ya walad alahum ban uhafil asahi maka iku kadue abi utawi nyegah ing ing dalam mungguh kaul asah kutu ngucap ingsun al asahu laisa lahu man uha utawi kaul asah iku oranana iku tetep kadue abi utawi nyegah ing wasahahul aktsarun lan wis nyahihkeun ing kaul sapa ulama akeh kabeh wallahu a'lamu utawi Allah iku kang maha uninga. Mau pertanyaan sekarang banyak sekali wanita yang hamil di luar nikah. Na'udzubillah min terus sama orang tuanya dinikahkan tanpa menunggu proses melahirkan dulu, apakah pernikahannya itu sah apa tidak? Nikah nama itu asal ayah rukun abega sah, ayah wali, ayah saksi dua, ijab qabul pengantin lelaki, pengantin harus sah. Ngan doraka nikah kenana sakitu. Sah nikah aya nu sah tapi doraka kos urang ngalah wudu make cai nang maling eta wuduna mah tu sah bae asal caina bae cai mutlak kuduna beres rukunna ngan caina nang maling
wuduna sah ngandoraka ngalawuduna maling eta ngalaksanakeun wuduna ngalaksanakeun wudu mah pagawean tina hasil malingna wuduna lantaran akur jeung praktekna sah kos kitu Ieu sarua rukunna aya ngan lantaran nyalirukeun ku sebab engke anakna bisi diaku maka haram ngalaksanakeunana sah masah bae nu nyaksianana atuh kababawa kitu doang. Bagus juga ban ulah waka ditikakeun keunang ngajuru heula keges puguh karak ditikahkeun abe jelas anakna anak jadah anak haram tah kitu ai kuruna pisan mah teu lain ditikahkeun ieu sama diranjam lamun muhson mun guer muhson dijilid 100 jilidan nu kuduna disiksa dijilid ieu mah ditikahkeun atuh heheotan nya gitu mun kula nu jadi presidenna geus pokona hukum jilid diayakeun tidak mau tahu siapapun laporkan ai prakabeneran bangsa gubernur nu jararina polisi asana saparo negara beak dijilid asana nutu salat gebugan paehan lohor henteu azhar henteu magrib paehan wah asana riuh nyeun kuburan bajasa nutu salat tapi tetap dilakukan sebab naon gitu ngaranna ku ayana dilakukan hukum kisos jelema bakal jalalujur maling potong leungeunna. Jadi jelema rembung maling sieun dipotong. Ai kuari memaling subkeun ke penjara. Ngomong-ngomong bagi dua batu. Jadi engke maling dia tuh gitu bae tentunya. Kitu teteh. Kalau kita mendapatkan pekerjaan baik itu karyawan swasta maupun pegawai pemerintahan dari hasil sogokan atau suap menyuap menurut agama Islam kan haram. Terus bagaimana dengan gaji atau upah yang kita terima setiap bulannya halal apa haram? Sarua jeung tadi. Jadi hari nyogok nama haram, hari upah nama tuh halal sebab hasil gawe ngan asup digawe na menang nyogok tah haram nyogok na ai gaji nama pandurang digawe tuh halal ya kana raka di sisi lah. Masya Allah. Ya naon dia budak sakolana sia teu lulus meureun. Saya dibaca naik kuai. Bagi saya mau tanya saya ada masalah dengan istri atau kalau dibawa ka dieu. Semenjak isi kerja sering timbul percekcokan sampai saya diusir. Jore amat tentu sih. Nasib dia datang ke diusir dari rumah dan minta dicerai. Saya pergi dari rumah itu sudah 4 bulan kawin deh ya tuh batur menyandung siapa diusir gitu cicing baik. Selama itu saya tetap memberi nafkah setiap minggu sesuai dengan kemampuan saya itu kepada anak saya, namun istri tidak mau menerima. Saya juga tetap berusaha mempertahankan rumah tangga, tapi istri tetap minta cerai, bahkan didukung oleh orang tuanya. Pertanyaannya bagi saya harus bagaimana sebodoh siat
ulah nanya ka aing pemajikan sia ai budak kunaon karunya amat apa tempat berusaha mempertahankan hubungan apa tetap berusaha pertahankan hubungan atau dicerai saja dan bagaimana hukumnya gitu hukumnya bagi keduanya ayo masalah kos kieu mah tuh kudu ditanyakeun sia ieu rumah tangga sakinah apa henteu jeung pamajikan sanajan hayang-hayangan ge pamajikan embungan mah dibere nonggeng sia ulah pelet atuh ka Cisoka ka ditu pelet supaya daekeun teu naon tah melet ge arijang ketentraman mah gitu supaya ngomong saya anak ngan ulah ka aing entan sia inget boga pelet gan lamun teh ama atuh deuk dicerai ya cerai bae ulah sok dihese-hese geus dah teu ceuk cerai bae geus teu daekeun ieu geus bae cerai ja aya babna ieu bab tolak ngan nolakna hiji heula besinya nah haju daekeun deui tinggal rujuk kebenarannya beuki teu daekeun tambahan 2 kitu bae cenah minta dianggeuskeun ya 1000 sia gua aing ditolak hese-hese ulah sok haju ngahesekeun aing pokona mangan apakahan moal nolak moal geus pokona tetep lalaki pangjore-jorenan nu geus yassiru wala tu'assiru gampangkeun ulah sok ngahesekeun engke urang lamun ngagampangkeun dibere gampang deui ku Gusti Allah man gampangna gumpinga saha jelema nu sok gampangkeun bakal digampangkeun eta bae kos kitu ulah sese mun geus bener-bener embung atuh geus anak tinggal anak aya nyana embungeun mah rumah tangga teh supaya sakinah dek sakinah kumaha ku hari salat inget bae ka pamajikan inget mending ku inget romantis puguh ieu mah inget teh ku manyuna teh ku nyarekan pan teu beres amun nyana geus embungeun geus beberesan kolak neangan deui pilih apakah yang nu putih lampung adat gede hayang anu hidung brebes nurut mending mana tah geus pokona pilih oh nu kapilih insyaallah urang kuari masih kene nyaritakeun tentang nafaqatul qarib anak wajib nganapakahan ka bapa ka emak di mana bapa emak teu mampu atawa bapak wajib nganapakahan ka anak di mana-mana anak teu mampu ngan lamun anak sehat walafiat jag waringkas andai kata manggul bisaeun ngojek ge bisaeun ngenekan bisaeun ucal pacul ge gagah ieu meunang kanu jadi bapana ulah wakang nganapakahan ngadidik ka anakna supaya mandiri puguh pagaweanan. Tapi lamun bapa mah susah anak teu meunang ngantep kanu jadi bapa antep kan ulah ka dina pakahan nyaho diwarah wae tajore anak ngawarah bapa teu kira-kira ulah tayeu apakah sakumaha apakah teh apakah kudu mangmeulikeun mio apakah kudu mangmeulikeun mobil kanu jadi bapak wahia al-kifayatu nafakahna adalah kifayah teh kacukupan jang dahar nginum ieu teh hiji awewe di zaman Kangjeng Nabi boga salakina koret merepet
duit mah aya, harta mah aya ngan teu daek mere kanu jadi pamajikan teh. Nyahona hayang dahar bae ai kitu mah balanja di dapur tilok memperhitungkeun. Eta baheula. Tepa ku ari ka Cikupa. Tepa teh pan sok leuwih parah. Aya tanu kitu tah. Jadi ai dahar mah hayang tapi mere ka pamajikan embu. Eta keur carita rumah tangga pamajikan jeung salaki. Ieu di zaman sahabat. Pamajikanana bebeja ka Kangjeng ya Rasulullah, aya naon ning? Abdi boga salaki, ngan salaki abdi mah hese jasa ieu kana burak bere. Kulantaran abdi butuh jang dahar abdi, dahar anak abdi, maka abdi sok nyokot di kantongna teu bebeja. Orang eti dituna ieu. Aduh, paegan ku ari ambal aya nu kos kitu teh. Nyaho leungit bae duit urang. Tayeu mah jang kebutuhan ieu mah ye kitu ya Rasulullah. Salaki abdi lain teu boga, abdi ge apal. Ngan hese jasa kamere ketika salaki eueuh, kapan abdi butuh dahar, anak butuh dahar sok nyokot abdi teh ta abdi nyokot tanpa sepengetahuan salaki. Jang nutupan kabutuh dahar nginum abdi jeung anak abdi. Kumaha hukumna ya Rasulullah? Cak Kangjeng Rasul, khudhi ma yakfiki wa waladaki bil ma'ruf. Nyokot bae jang kacukupan anjeun jeung anak anjeun, ngan nyokotna ulah leuwih ti kabutuhan bil ma'ruf, sacukup dahar. Tak kitu tah nya besi di kantong urang leungit duit. Eta ulah neangan menggarong di luar, nu di jero bae ngan ragap dada urang aing meureun teu mere ka pamajikan. Tuh, teu naon? Jang cukup dahar nginum diri jeung anak ngan nyokotna bil ma'ruf. Lamun kitu mah nyokotna, ieu aing leungit duit asana ieu, kudu tangko teteng kudu tangko doteng sakali leungit 500.000. Benang saminggu sakali deui leungit deui 500.000 je, tuyul tah naon ieu. 3 kali nih samaja utama nanyakeun ka pamajikan, "Neng, emang nyokot duit kitu?" "Ih, nyokot ge seminggu kamari jeung minggu tadi tah." Sia nyokot burung, sabaraha duit? Pukul leungitna sabaraha duit pan sok kitu pamajikan mah. Tulok terang-terangan. Pukul leungitna sabaraha duit? Asana mah 500. Oh, cekeun 500. Sia pake naon atuh tah? Itu pake meuli lepis pertama mah. Jeung selop-selopna Parantika Citra. Ai sia tuh. Emang mangkal tah naon? Lah, loloba omong kekeun teh. Kedua kali kita beli baju kurung tamah jeung BH-BH-na jeung jeroan-jeroanana. Sakumaha mencit embe sia mah jeung jeroan-jeroan. Tilu kali gitu kita eta mah doraka tamu kos kitu mah tah doraka. Nyokotna doraka. Meujeuna jang kana raka sakitu ge. Ai gitu mah nyokot 100.000 tanyakeun neng emang nyokot dit teu pan kata teu mere jang dapur 100.000 gitu naon atuh. Da deui ulah dede kumaha diberen teu nyokotan bae ka jeung kumaha ge diistiqomahkeun burung ku sia nyokotan tah ieu al kifayah kecukupan nya is itu dibere ku salaki nya butuh dahar nang ti mana atuh nang ti mana kumaha lamun bapana ieu kabeneran gering nu ngabiayaan ka rumah sakit ka dokter tah saha anakna wajib anakna ngabiayaan urusan dokter jang kesehatan bapakna wajib teh jeung kesehatan anak di samping dahar jeung nginumna
oge lamun ngabutuhkeun kana jangyuhan imahna anak wajib mangyieunkeun kanu jadi kolot ngan teu kudu bagus-bagus diukur bae kolot model kos kitu melah tiang awi penting mah ulah kabocoran geus bae nyieun tiang awi kemudian dihateup cak kolotna aing alabatan embe gembel bisa gedengin aing geus gedong kabeh aing dipangieunkeun teh kira-kira sia ka aing teh paling kitu cak kolot teh lah bah jamal kebel umur bos ya eta hampir-hampir naon gitu ngaranna ngadoakeun ngan teu diteluh doang kolot teh eta kacukupan daharna nginumna kemudian atuh imahna mun muriang ka dokter teu kudu hese-hese neangan jalan ka sorga mah mun boga bapak urusan bapak mun boga emak urusan emak tah eta takos kitu teh eta molongpong teteh lawang sorga molompong ridallah fi ridal walidain cak bapana aing boga anakku bela-bela ting keur madaharna nginumna meureun keur aya ka aing terima kasih segala imahna sanajan leutik-leutik terima kasih jasa aing Haji Muriang dibawa kunyana ka dokter tah ieu luar biasa mejeuna jangka sorga sakitu baik muka lawang sorga tapi eta teh pan urang ngadengekeun ceramah doang buktina mah coba ge kolot teu dahar diantar bejakan nu pangkolotna jarada aya nu pangkolotna mah bejakeun Abah Muriang gitu Abah Muriang urusan lu ku sia ge tanggung jawab aing ge pokona ku ari mah geura bawa bae ka dokter ge sananan aing sibuk jasa ye waduh kasibukan dunia ngelehkeun ngurusan bapak geus di total beak 20 juta bebejakan nu jadi kanu kakak pangkolot teh ka ieu beak 20 juta disiap bae heulanan cek naing ieu encan cara lahir ayeuna urusan siang urusan kolot sakitu bae ge eta ngana sehatan ditolong siang urusan air kolot sakitu bae ge deuk iraha deui siang urusan kolot ka adina teh ngomong kos kitu tah atuh deuk iraha deui kolot-kolot sia kolot-kolot urang atuh urusan bae heulanan eta teh lawang sorga aing nya teh urusan bego pan eta tolol eta teh nu kolot teh sok kitu teh ngomongna teh kos kitu tapi tambah di itu di lampu kudu nama kieu bejan kolot teh teh panggedena kak kulan Abah Muriang kek kakak itu terus datang terus diusap jah ieu mah Muriang bah bawanya ka usadanya atuh kumaha sia bae Pak usadanya sanget tas bawa adina teh ingan boga sakieu doang 1 juta lah ulang geus ulang tanggung jawab kakak pokoknya salila kakak hirup keneh jeung boga geus pokoknya mah teu kudu dibantuan ku kakak sorangan geus Masya Allah cak adina waduh aya jurig tumpah kuda tah naon ieu pokoknya kayak anak ya kakak aya kakak keneh mah geus teu kudu hese geus total beak 20 juta beres bah beak 20 juta tah alhamdulillah atuh sia hebat aman sawah nu ditu jual pukul cak adina sial just teh ku baledeg gitu eta kakak teh kos karar itu teh tarolol jasa tapi eta di lampu Masya Allah karim ya Allah hese jasa neangan nu mulus teh hese jasa neangan nu mulus teh Masya Allah dah tapi lamun bebeneran geus sia mata memboga duit cak kakak nanti geus cepet bae geus kakak bae heulanan geus kajeun teh mah jak kakak ge boga perusahaan ieu sawah aya perusahaan aya saja ngurusan bapak saleh hirup geus tanggung jawab kakak bebeneran kitu tiis kanu jadi adi tiis kanu jadi adi Masya Allah kakakku bager-bager teh geus sabulan di rumah sakit teh tenang nya ngomong ka dokter suntik mati
itu beres deh Pak. Sono bager buku masyaallah. Gusti Allah teh kifayah kacukupan dahar minum sukna. Andai kata butuhun nyana kana imah urang aya imahan Bapak. Muriang tabib ongkos-ongkoh ujratut tabib ieu tanggung jawab anakna. Masyaallah ngeunaheun kadengenan. Gitulah. Ye Bapak gitu ngaranna tanggung jawab anak nganapakahan anak kuari anak api lain dahar anakna tengurusan kanu jadi bapak kanu jadi emak kadahanan kumi mengimahan jeung dokter mah ieu dahar geges henteu tengurusan atuh babalantik makna mun muriang babalantik bapana ge kitu keneh sabisa-bisa nah kabladina cager deui geus cager dahar teh apan kudu dibere dinapakahan ku anakna teu nganapakahan keneh bae ta eta teh jadi hutang apa henteu tak teu nganapakahanna anak kanu jadi bapak atawa bapak teu nganapakahan kanu jadi anak wa tasqutu bi fawatiha gugur napakah kupekna napakah ku teu nganapakahan gugur jadi teu jadi hutang ngan doraka teu ngalaksanakeunna. Kalau saya perbedaan ya lamun urang rumah tangga salaki wajib nganapakahan kanu jadi pamajikan kuari salakina teu nganapakahan geus sataun tatu babalantik be pamajikanana teh eta teu nganapakahanna si salaki lantaran nyandung teh jadi berkuari mah di nu geus teu nyaba-nyaba ka nu kolot datang ka gering diantepkeun bae ku nu kolot ku salakina ta eta teh sataun balik deui ka dinya datang deui huahehe lantaran kabeneran nu ngorana bualak kuari teh jadi balik deui ka nu kolot basi aka datang deui tanya coba asli teh jurigna nu kolot teh kos kitu si asli urusan tak usia ke anak nah imun jurina kubur karena mangis suara-suara kita teh karena ceuli teh nu nyandung mangis nganggap ulah nganggap mun nganggap keneh ulah nyandung mun geus teu nganggap ka omongan-omongan kos kitu kakarak nyandung jadi konsep nyandung mah asal korek ceuli sakitu bae ngomong naon tak ngomong naon nu penting mah bisa diparendek titik eta nyandung tak iya geus sataun balik deui kuari mah biasa rumah tangga teh eta nu sataun teu nganapakahan teh kumaha ta eta mah tetep wajib dibayar mun teu dibayar hutang eta teh di akhirat ditagih tetep di akhirat ta eta tah rumah tangga mah kos kitu salaki teu nganapakahan ka pamajikan sabaraha minggu, sabaraha bulan, sabaraha tahun bakal ditagih jaga di akhirat. Tapi lamun bapak mah teu nganapakahan ka anak moal ditagih engke di akhirat hutang ngan doraka teu nganapakahan anak lantaran nyiak-nyiak kemanusiaan hungkul. Jadi ari hak hutang pihutang mah teu aya. Anak teu nganapakahan ka bapak doraka ngan jadi hutang menteu tapi pamajikan mah jeung salaki teu nganapakahan ka pamajikan jaba doraka jaba hutang di akhirat tetap ditagih. Nah mantap ke kuari besi baheula pernah ninggalkeun pamajikan balik ngaji kuari geura tangkep pamajikan naon ieu ka haji kok sisina dia aing hampuran itu ngadenge pangajian orang doraka naon ieu ka hampuran naon kan bae saya pernah ditinggalkeun ka Palembang ku aing sataun henteu dinapakahan lamun teh mah engke di akhirat ditagih mana teuing buka
atuh moal jakula ge atuh beurna nantri do kakak kudu ka neraka bener tah geus atuh ka ditu nemangan apa kandenya tolol maneh takut itu salah kita teh menang dibere lorongkrang teu ieu mah nu baheula teh keur ka Palembang sataun teh dengan apakan aing hampurannya ulah naging ke di akhirat bebaskeun bebas aya ngomong kula ngabebaskeun hutang kakak salil hutang napakah kakak salila sataun kula ditinggalkeun ka Palembang kula ngabebaskeun tah mun teu ngomong kos kitu ditagih di akhirat asana balik ngaji loba nu ngaromong ieu asana cek ulah mah loba bae geus pokona mah yang salamet ngomongkeun ka majikan cek majikan moal nyeri cek ena meureun teh nyeri sataun bu kula dagang uduk dagang uleg segala rupa sataun eta aja geus kieu kumaha tuh nya kakak ka neraka ridho sagedeung ieu meureun neraka ge sia mah kumaha sih ieu kakak minta ridona ganti ganti ya kaya ieu hartana kulah hayang meuli emas sakalian ieu hayang meuli emas tah hayang kawin jeung emas nah henteu meuli emas ayo atuh sataun sapoena 2 liter berarti sataun sabaraha duit teu sabaraha liter mun ku duit sabaraha mana yang dibayar baik bayar ke orang lamun setahun teh 300 poena sebarang lah 360 poe 360 poe kali 2 liter berarti 3 genep kali 2 sebarang 72 liter 720 liter berarti 7 kintal 20 jadi mun sakintalna seperti itu iya dek jualan beas dan naon kos gitu patah helm diduitkeun sabaraha bayarkeun dibayarkeun alhamdulillah kak geus kula ngabebaskeun tuh lain ngabebaskeun jadi bayar tah jang ieu kula jangan hayang ulang make kongkorong hayang make geulang tah lain naon menta mah pan hese ka kakak aya hutang tagiheun di kakak tah ieu pan kakak-kakak keneh pan resep mah oke, bulan harap dihutang dehnya. Tah eta kos kitu sih. Hade ye, mumpung urang hirup keneh lain lalagaan pas urang ngaji. Salat urang can puguh bager, can puguh bener, can puguh beres. Ieu bae hak adami. Hak adami mah hararese jasa. Lantaran hak adami memusaha berat luar biasa, tapi hak Allah mah musaha mah hampang sama kos kitu mah. Asal orang istighfar minta hampura tobat cak Allah pan aing mah pangeran geus sia ka aing geus khusu tadarru beukeut ka aing dihampura tapi urusan jeung manusia mah can dibayar mah can beres bayar atawa minta bebas kana jadi pemajikan tuh gitu wala tasiru jadi hutang kanu jadi anak mun anak dengan apakahan bapa jeung emak ngandoraka doang kitu keneh bapa teh garek nganapakahan kanu jadi anak ngandoraka doang sakitu anakna hese bapana tetep bae padahal aya jang mere napakah ku henteu daek na dorakangan teh jadi hutang ila bifardi kodin kecuali ku kepastian kodi berarti aya kaitanana ieu teh jeung kodi nu matak di negara Islam mah hukum Islam teh dipetakeunana di negara nu mantak antara agama jeung negara nyatu di hukum Islam sebab kitabna Al-Qur'anul Karim henteu terpisah negara jeung agama sebab agama sebagian diatur ku negara salat ngatur negara teu salat bodoh maling diatur ku negara di mana maling potong zina diatur ku negara lamun gur muson jilid mun muson ranjam diatur ku negara kodi tate anu kudu memberikan keputusan anak presiden secara nasional secara lokalna gubernur bupati camat negara kan berat negara nu matak di negara teh kudu aya mufti kudu aya kodi kudu aya mufti jang matwakeun keputusan-keputusan
mutuskan tentang hukum nu bakal dikenakan terhadap kasus-kasus anu disodorkan ke negara. Nah mun kuari mah eta teh kejaksaan ngan kejaksana teu make Al-Qur'anul Karim lantaran di urang mah lain negara Islam, negara demokrasi. Ieu kitabna HAM teh dipake di Amerika ge. Aturan-aturan nama perang, budak leutik teu meunang dibunuh. Hak asasi manusia kan kemanusiaan yang adil dan beradab. Kok nyana teu adil teu beradab atuh nyana nu nyieun kitabna, nyana anu nabrak kana kitabna. Datang ka iraha mempertahankan demokrasi, datang ka kiamat moal beres. Boro-boro di negara urang, cacak-cacak di Amerika na kana diwalanda, nah tetep bae moal beres. Moal beres sama tuh dangieun nyana moal beres lamun lain make hukum Al-Qur'anul Karim. Nah di urang teh Al-Qur'an hanya didengungkan, dibaca, disurahkeun. Adapun dipake secara di kenegaraan henteu di urang. Hiji poin Al-Qur'an nu ditempelkeun di negara teu aya hiji-hiji acan. Nah ieu DPR-na nu diangkat ku urang teu pernah ngucik-ngucik Al-Qur'anul Karim. Sugan hiji poin atuh usulkeun supaya jadi perda di eta daerah teh teu aya hiji-hiji acan. Ja atuh DPR-na ge teu mengarah kana agama, teu mengarah. Lantaran DPR teh ieu teh ngadengkeun agama teh jang dunia lain berkorban dunia untuk agama. Boro-boro DPR kiai na ge kos kitu. Kiai na ge lain mengorbankan dunia untuk agama, malah nyaritakeun agama untuk beli dapur. Untuk beli Avanza. Nu mantak agama beuki cieuk ulah disalahkeun sasaha kabehan bae ieu mah. Nagarana pemerintah salah, kiai na ge salah. Caknya dakwah tai podol sero dakwah teu dibayar mah teu diamplopan nya aja moal naik ke leumpang. Dakwah apa lain teh kos kitu. Tah mandek meuli ban mobil sebenarnya mah lain dakwah. Ai dakwah mah teu kudu make di duitan di amplopan, teu kudu ikir carita dakwah. Adapun carita meunang jeung teu meunang lain di masalah ieu mah. Lain di masalah ieu mah carita dakwah heulanan. Dakwah mah lain kitu. Dakwah mah kudu kepedulian agama anu deuk diluhurkeun anak berkorban sampikeun ka dibunuh luar biasa. Nyawa coplok masalah. Nah, dakwah mah kitu. Urang liwat ka pasar, di pasar ternyata loba awewe teu make kerudung kadeuleu buukna. Nah, urang mawa speaker nu didorong teh. Saudara-saudara kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, saya di sini akan memberikan penjelasan tentang haram-haram terhadap wanita. Silakan maju ke sini, silakan maju. Cak awe tukang obat tanaon coba ya. Tukang obat. Urang mah teu daek ta dakwah kos kitu didorong make sapeker. Eta mah nu didorong teh lain kitu pan, didorong. Konceng-koncengan nak ayam turun 10. Kos kitu teh dakwah mana hese jasa titah ngadirikeun pondok pesantren salap ge dakwah melalui pendidikan mendidikan supaya nyebutkeun haram halal makruh sunah teu bisa endahan tek nyieun yayasan teu salah ieu mah keur carita dakwah nyieun yayasan jang perbandingan masalah ngan keur carita dakwah geus lain dakwah lantaran menunggu kucuran dana ti ditu. Dana marah pan gak ditu, negor kampak sing jeleger pan gak ditu. Keur carita sompralna henteu salah, jang ukuran kitu naon kitu ngaranna perbandingan carita dakwah geus lain dakwah kos kitu mah ngadakwahkeun agama jang dunia. Nu kuduna mah ngorbankeun dunia jang agama. Tah, mantap kuari teliti sebelum membeli. Mana kuarido dakwah Quran tinggal didengungkeun, dibaca, didengekeun ku urang. Ketika ku urang geus dipraktekeun hesena luar biasa. Komo kuari mah geus didominasi ku kafir jeung ku Yahudi. Politik negara kuari 70% geus mendominasi Yahudi jeung Nasrani.
Ekonomi 85% mendominasi pasar dunia Yahudi jeung Nasrani. Budaya geus 65%, 65% geus didominasi ku Yahudi jeung Nasrani. Da kamana lompat ku ari haju. Ya Quran teh di urang panda 85%, tina 95% turun 90%, turun deui 85%, turun ku ari 80%. Umat Islam lain saeutik di Indonesia. Tapi ketika disodorkan masalah hukum Islam teu daekeun padahal malah mun buareng 80% buareng kabeh ka istana robah geus perang geus kajen teh atuh ujianna terdiri ngan perang panjang berarti acak-acakan jeung Amerika lawanna sedangkan di urang mah bertekuk lutut di hareupeun Amerika teh teu kumaha Amerika bae. Nah geus hese bae carita ka dinya mah teh hese moal nyambung geus moal bab eta mah kudu sadunya antara Islam jeung Islam kudu nyambung nyana jeung nyana nyambung perang geus sing jelegur di unggal negara ieu ngadirikeun negara Islam ieu ngadirikeun negara kafir perang adu kekuatan mungkin 1 tahun 2 tahun 10 30 tahun 50 tahun terus bae perang bakal terjadi teh engke kos kitu teh bakal terjadi bakal jasa engke mah terjadi teh kos kitu teh tah kuari ge geus nyabeulah pan timur dibahasakeun ge bahasa timur barat dan timur kuari teh geus membentang perbedaanana tinggal urang karakter Indonesia mah ke timur-timuran sebenarnya mah dina agama ai budaya aslina urang mah asli Tenggara kadi ari anu kuari bercokol kuari demokrasi barat jadi urang mah kuari ngajegang di Indonesia mah ngajegang cek kamari ge cek kula teh ngajegang mun lalaki mah tegep ngajegang mun bikang pantu bagus dari di luhur dihandap eta kuari teh kos kitu hukum Islam keur carita illa bi fardhi qadin kecuali dipastikeun ku qadi jang urusan berbagai permasalahan nah iya lapor ka kodi ke ku kodi diolah ke diputuskeun kuari mah kejaksaan ngan kuari mah kejaksaan teh pan kejaksaan lalagan lantaran aya pengacarana nu bener bisa jadi salah nu salah bisa jadi bener jadi kuari mah panggung sandiwara kabeh lain beneran make hukum Al-Qur'an jadi buktiana mah duit ulah masuk inget ka dongeng nu baheula teh aya jelema eta teh lauk jadi kakana jeung adina perebut lauk cek ieu nu kakana cek ieu nu adina akhirna mah ka kejaksaan geus kejaksaan diome akhirna ditimbang geus bagi 2 oke geus bagi 2 lah jadi eta ge geus hasil ka dieu itu jadi bagi 2 timbang supaya pas gede ting ka dieu comot ku jaksa supaya akur nyomot mah gede ting kuari ka dieu pindah ka dieu wah jadi berat ka dieu comot deui ku jaksa hakan wow kuari berat teuing jak gede ting nyomot napan ka dieu cokot deui beak dibalikeun timbang kitu ke tinggal tulangna tah kakak jeung adina kabagian tulang jaksana nu lintuh tata dina 40 kilo kuari jadi sakintal setengah eta perebut lauk ka kejaksaan kos kitu ulah kasinggung jaksa teh mah baheula atuh kuali mah leuwih parah kitu tah aya di fardhi qadin berarti kudu ngadirikeun kodi di nagara teh kudu ngadirikeun kodi jang naon eta geus mah urusan tadi teh naon kitu pertikahan urusan pertolakan urusan pernusuzan urusan pertaklekan urusan kuari urusan apakah ieu tah bapa lapor ka kodi per kecamatan kudu aya kodi jang nguruskeun di kecamatan eta pagi pak pagi jangan pagi itu barat good morning itu adalah barat
Harus bagaimana Pak? Assalamualaikum. Diganti kurang. Terapkan istilah-istilah Islam di negara orang. Sejak dini timimiti budak istilahnya kudu diganti istilah-istilah Islam. Datang ke kolot make budaya-budaya Islam. Engkena urang ngeunaheun neruskeun anak. Kuari dirobah baheula ku wali sanga teh geus dikitukeun. Kuari dirobah pagi. Morning. Halo. Geus ku sekarang itu bae geus assalamualaikum. Waalaikumsalam. Komo pemuda-pemuda jeung pemudi mah. Hai, halo. Aja kolot dong. Assalamualaikum. Geus batuk. Assalamualaikum. Teu datang ke assalamualaikum. Assalamualaikum. Sare pae. Aya keneh teh nu make assalamualaikum. Nah, ieu budaya teh budayakeun ku dia. Assalamualaikum. Di jalan ya assalamualaikum. Kapanggih assalamualaikum. Jadi ngabudaya tak assalamualaikum teh ngeunaheun ti mimiti budak asup ka imah assalamualaikum. Imah budak lompat tuh. Ma. Cek mana sih assalamualaikum atuh. Make tilok. Jadi kudu aya kode per kecamatan. Nah, Kecamatan Pasar Kemis aya, Jabatan Cikupa aya, Sepatan aya, Kecamatan Kronjo aya, Kecamatan gitu mau aya, per kecamatan aya. Geus urang Pasar Kemis ngaduna kadinya ka Kodi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa? Saya lapor, Pak. Lapor apa, Pak? Saya adalah seorang bapak yang miskin. Lantas punya anak. Di mana anaknya? Di sana di terep. Iya terep. Udah asli dah Jawa kajian kuku mage. Tuh bisa nyebut terep, ya nama orang Jawa mah terep. Tuh bisa nyebut Jawa. Nyebut terep, aja nama terep. Di terep ya terep. Serang Jawa wese. Masya Allah. Bapak pemajikan sekian. Di mana? Di itu di Kulon, di Lebuan. Wah, udah di Lebuan, bukan pemajikan, di Lebuan pantun. Labuan, iya di Lebuan. Teberes, Pak. Hiji deui di itu di Rengkas. Rangkas ya gadapan. Tebereng. Nu hiji deui aya di Serang. Orang Jawa terkos gitu. Wah, boga tilu teberes kabeh. Nu hiji di Serang, nu hiji di Rengkas, nu hiji di Lebuan. Mana jangnya tuh? Nah, Kodi, Pak, saya lapor. Saya seorang bapak miskin, Pak. Lantas anak, alhamdulillah adalah untuk memberikan nafkah bapak saya. Lapor supaya diuruskan, Pak, tentang nafkah saya. Oh, siapa nama bapak? Nama saya adalah Miin. Anak Mian. Oh, siapa namanya karariat ya? Siapa Miin, anak Mian. Masya Allah, hebat ya, Pak. Yes, beres. Panggil si Mian. Eta ku Kodi tah, dipanggilna teh ku Kodi tah, dipanggilna tah ila bi fardhi qadin. Atau ini atau izin Kodi, fiktiradin uli gaibatin. Kuari kieu. Mian. Ini bapak lu ya? Iya, namanya siapa? Miin. Lantas ini bapak lu lihat mampu apa enggak? Kagak katanya. Lantas kenapa kamu itu tidak memberikan apakah? Segen aja, Pak. Lu jangan segen-segen, lu kan dari hasil jerih payah bapak lu dulu kokoceran dia itu. Kalau enggak bagaimana sih nggak terima kasih kamu? Waduh, sampai gerah-gerah tuh bikin lu. Ya udah gitu. Sekarang gini. Jadi keputusan dari negara Indonesia yang dipimpin oleh Presiden SBY yang telah dibuat undang-undangnya, kemudian sudah dijelaskan oleh Menteri Agama dan sekarang sudah disalurkan ke Departemen Agama melalui KUA dan sekarang sudah dikemas di setiap kecamatan bahwa anak harus memberikan nafkah kepada bapak. Kamu kalau tidak memberikan nafkah nanti akan saya panggil dan saya sidangkan. Bila perlu nanti kamu disel. Oh iya, Pak. Berapa keharusan saya memberikan nafkah? Tanya bapak lu makannya berapa tuh sehari?
tak ai abah sabaraha iya ai dahar sapoe aing mah 5 liter cek inna lillahi wa inna ilaihi rajiun genderuwa bareng ya udah putus 1 hari 2 liter udah ya keputusan Kodi 2 liter awas ya Kodi tak mutuskeun yes poe ka hiji masih kena napakah poe ka 2 napakah taruhlah seminggu 2 minggu napakah ka 3 minggu lang eueuh harapna tinggal bapana bae aing sanu mere napakah begitu tak didatangan ku bapana ka imah simian eueuh simiana lapor deui kan lapor kenapa napakah cuma berjalan 3 minggu Pak kesananya wallahu a'lam bishawab nggak tahu tuh anak saya bagaimananya tolong diurus Bapak Kodi selidik ku anak buahnya selidik laporan daripada anak buahnya bahwa mian itu tidak ada pergi kemana tahu kan iya pampan nyana mah ayat-ayatnya bapaknya tetap kudu dahar nah kulantaran simi anak bapakna kudu dahar baik maka ditentukan ngahutang kita ngahutang ku Kodi teh nah panggil jelema kita diutangan ka saha atau make duit negara diutangan engke wajib mayarna eta adalah si anakna ketika aya tak eta mata kos kitu jadi hutang Gesimiin seorang bapak lapor ka Kodi lantaran anak teu mere napakah kemudian ku Kodi dihutangan make duit betul mal atawa make duit sosial mun di negara teh mah atawa aya hiji jelema ngaran si Soleh ya hutangan teh tanggung jawab aing teh nu mayar nama anakna ngan atas nama rekomendasi aing sebagai Kodi di negara Pasar Kemis ya sudah sapotongna guys atas nama Kodi Pasar Kemis yang bernama Jepri saya bertanggung jawab atas utang piutang seorang bapak yang bernama Mimin terhadap Bapak Soleh sekian Kodi Pasar Kemis ya cekelan tanda ceplok beres yes, 2 bulan 3 bulan datang entah sini ante diselidik pan terus ai kredit diselidik terus ai kos kieu teu pan ieu kos ieu teh kudu diuruskeun bade mantap kedoakeun kula sing jadi presiden lah diuruskeun ieu masalah kos kieu aing paling 2 poe jadi presiden demo deui paling leuwih ti Gus Dur asana demona iya guys menang beres 2 bulan datang nih panggil Mian dari mana kamu Bandung Mbak ada kerjaan apa ya nggak usah tahu Pak kesananya mau urusan saya itu siapa urusan waduh ini Kodi ya urusan urusan saya ya udah tanggung jawab kamu terhadap orang tua bagaimana Pak atau itu Mbak urusannya kalau saya ninggalin mah tuh udah aja nah ini selama 3 bulan bapak kamu disuruh ngutang kepada Bapak Soleh saya yang bertanggung jawab untuk menagih kepada kamu tak eta mah tampan tadi mah teu jadi hutang tapi lamun geus keputusan Kodi mah atau izin Kodi tetep bae si anak wajib bayar oh kos kitu pan ngeunaheun teh mun aya nagara nu ngurusin kos kitu mah asana cangklong kiaki beuki gelede bae gelede pan gua di mah cangklong gede mah gede eueuh sementara nu mere uruskeun kos kitu jadi negara teh nguruskeun salat di negara teh nguruskeun urusan narkoba tapi lain cara kieu urusanna ieu urusan jilid urusan mabok pantama jilid berarti urusan mali negara teh aya 9 urusan negara di negara-negara Islam jadi ngeunaheun aya jang tempat ngadu kuari deuk ngadu ka mana karyawan kuari deuk ngadu ka mana deuk ngadu ka mana coba kuari mayuh guru deuk ngadu ka mana hayang naik gaji ku huara rese jasa deuk ka mana mengaduna kuari tempat mengadu kecuali pake kieu tah pelicin da karak teman diuruskeun teman nu kitu diuruskeun kilat teman bahkan kuari mah aya urusan kos gitu mau pakai jalan tol apa kilat apa mau eta kos gitu tah hak
hakim teh ngomong na kos gitu pakai jalan tol apa jalan biasa ini nyana ngomong kos gitu eta teh geus teu isin nah ieu urusan-urusanana uruskeun melalui negara jadi hutang illa bifardi qadin kecuali keputusan qadi au idhi atau izin qadi iktiradin dina urusan narima hutang ligaibatin kulantaran nyanana eueuh atawa napakahna dicegah ku saha ku anakna embung mere napakah bapak tetep kudu dahar lapor ka qadi dihutangan ku qadi teh ta eta mah dihutangan ku qadi tagih ku qadina langsung ka anakna wajib mayar sama kos kitu mah sebab urusanana negara wa alaiha irda waladiha wallahu a'lam